Service Channel. Ku ikhlas mah, nu berat ge jadi hampang. Ku syukurnya gitu deui, nu hese jadi gampang. Sing percaya lu, ulah sok luhurah. Sing jalma teu iman. Manusia pangsang sarana nunga rasa kurang wae najan hirup sarwa aya lubak libuk harta banda omat ulah gajongjonan harta lamun salah mawa jadi pang beberat pisan dina yaumul kiamah. Sanu pang beungharna anu salawasna syukur ikhlas jeung ngarasa cukup najan mineng kakurangan pajamun bisa kitulur pupus melangtong hariwang ibadah bari ikhtiar anu maha welas asih moal reureuh mikah teudeuh pasti miskin lain alasan keur luhlah sugih lain alasan keur tangga nasib maukur lalakon maju mundur kumaurang nasib maukur lalakon hayu syukur ulah kufur lain kababja ngalantarankeun syukur tapi bisa syukur ikhlas nu ngalantarankeun baja syukur teh lain dina kaayaan keur baja tapi dina kaayaan sagala kakurangan oge keukeuh kurang kudu syukur kurang kudu baja kudu baja kudu ngarasa baja lamun kurang hirup bisa syukur nikmat salawasna lu. Manusia nu pangbeungharna anu salawasna syukur ikhlas jeung ngarasa cukup najan mineng kakurangan pupus melangtong hariwang ibadah ikhtiar anu maha welas asih moal reureuh mikah teudeuh miskin lain alasan keur luhlah sugih lain alasan keur tangga nasib maukur lalakon maju mundur kumaurang nasib maukur lalakon hayu syukur ulah kufur lain kabagjaan nu ngalantarankeun syukur tapi bisa syukur ikhlas nu ngalantarankeun baja pangkeuning loba lur jelema teh lamun dibere kering sapoe meni aral tapi dibere sehat belas-belas tahun tarsu dibere sangsara sakedeung aral dibere beunghar belas-belas tahun tarsu hayu ayeuna mah urang syukur salawasna dina kaayaan kumaha wae. Kapan yang bayang kutu kemanan
Tuhan kaduhung gawengan ulin ngalong kewang teboga bawa Selamat datang di Enter Channel. Malam siang, benar teh ngancik sorang. Sok rajen kamemelangan mikiran diri pribadi, di mana jeng reka mana cenah hirup kudu urip. Waluya lahir jeng batin nyaho nu bener nu palsu ngan hese neanganana sok inggi salah pamilih. Palang siang bener teh ngancek sorangan. Di mana ayana tingtri di kotek tak di teyangan lain deui lain deui. Lamun diri tacan wani nalukeun tujuh nuluhung wayahna dina maya ngarungkupan katumbiri. Anu aya di daya karang tangtungan angkehan karek rumang sangat jauh keneh kana peting. Padahal geus wayah asar najan surya tacan lingsir. Lamun pareng datang peting sameme sariak layu kakara balilihan kaduhung gawengan ulin ngalong kewang teboga bawa. Jauh keneh kana peting padahal geus wayah asar najan surya tacan lingsir. Lamun pareng datang peting sameme sariak layu kakara balilihan kaduhung gawengan ulin ngalong kewang teboga bawa. Ngalong kewang teboga
Channel. Jalma anu untung tina sifat hiri dengki, resep hasut resep fitnah, sulit hati belambanya. Jalma anu untung tina sifat pinuh dendam, resep jail kaniaya, sok hiana gasa sama. Orang
bagung. Pemilu, pemilu, lomba kene politisi busuk, bau tarasi minuan, hati-hati lu. Kira-kira tegar di matong dicolok lah. Zaman baheula cenah loba rejekina beda jeung ayeuna lur boga anak loba mun zaman ayeuna tangtu loba masalahna hayang boga budak pinter sakola geus teu kahontal hirup mahal mawat mahal mata aral nya kudu dikumaha deuh sabar we jeung tawakal geus kieu jaman
anak loba kudu cukup sandang pangan jeung papana. Kitu lur boga anak loba lamun salah warah berat akhiratna. Lamun ditenan jamana boga anak mending dua kalayan asak rancana meh lugina. Selamat datang di Entre Channel. Nebang kenami api juri pada melangah hereyan duki kekanyilakakan tadi kampung tadi kota pokona di mana mana hebatnya. Nebang kenami api juri rencangan jalmi ageng sobat dalip konglomerat sarang pajabat nu bangsat nusok nipu rakyat hebatnya lah.
resep bergaul sareng aranjeuna teu seueur carios nu penting seueur artos halal haram tarajan dan pasualan nu penting makmur wareg beteng wareg huzur nepang ke nabi abdi jurik pamisalira kabita palai ngajago di dunya kedasi ga aranjeuna halalkeun sagala cara akhirat maku majaga jurik siap majaga dai kuring mangar we jurik tangar we naraka. Selamat datang di Entre Channel. No penting mah di dunia orang jaya jadi benar-benar togel atau orang ngilu-ngilu dahar duit tina togel aduh. Melan ngahereyan dugikeun ka nyilakakeun teu di kampung teu di kota pokona di mana-mana hebat nepangkeun nami abdi jurik rerencangan jalmi ageng sobat dalit konglomerat sareng pajabat nu bangsat nu sok nipu rakyat hebat mah abdi mah resep bergaul jeung aranjeuna teu seueur carios nu penting seueur artos halal haram tarajan tanpa soalan nu penting makmur wareg beuteung wareg buzur nepang ka nami abdi jurik pamisalira kabita palai ngajago di dunya kada siga aranjeuna halalkeun sagala cara akhirat mah kumajaga. Selamat
ada segala aya nyampak, segala nyampak, benghar lain carita, daek kari daek na.
juragan cepot, impian kacida abot, ridho jadi bujang kolot, nunggu mojang nu berbobot. Hayang awewe binangkit, awak mulus jangkung alit, bari sehat keririwit, lamun imut meni legit. Ala resep ngaos kamasikit, mun rek init izin pamit, nyahan kajalmi alit, barang berek taramati. Jauh tina sifat sulit, nyarita taranya legit, selingkuh tara diungkit, hayang nyandung terumit. Mun bisa anak nu benghar, ngarasirah henteu jangar, mikiran udu jendahar, hirup senang awak cenghar. Keun bae loba ka hayang pot, da eueuh anu ngalarang, sadu keumpot kudu ludeuh, tapi inget ulah poho ngeunteu. Gerakeun sia rek nyampekeun beuteung kami toha, kawas lain lalaki we. Selamat datang di Enter Channel. Ku ikhlas mah, nu berat ge jadi hampang, ku syukurnya kitu deui, nu hese jadi gampang. Sing percaya lu, ulah sok luhur, sing gajal mah teu iman,